wasalamil hawadisi iti azan ajan karohaga Samangun bukmun azijan karihan jahilan maitan asam amma amkan kama ujahidi Allah lakina wenang adama mungkin tawatinggang adama mungkin kabedamal Allah sidik amanah tabligh fatona ibianat kitman bilaga amarah basariya al-jannatu wa na'imuha yusalli wa yusallim wa yubarik alaihi بالمدينة وسلطانه بالشام يقص شعره ويتجر على وسطه يكون خير الأنبياء وأمته خير الأمم يكبرون الله تعالى على كل شرف يشكون في الصلاة كصفوفهم في القتال قلوبهم مصاحبهم يحمدون الله تعالى على كل شدة ورخاء يدخلون الجنة بغير حساب يأتون بذنوبهم وخطاياهم فيغفر لهم يأتون بذنوب وخطاياهم تعالى للملائكة اذهبوا فاجنوهم فيقولون يا ربنا وجدناهم أسرفوا على أنفسهم ووجدنا أعمالهم من الذنوب كأمثال الجبال غير أنهم يشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه ويقول الحق وعزتي وجلالي لجعلت من أخلص لي بالشهادة كمن كذب بي أدخلهم الجنة برحمتي يا عن جواره العقود وخلاصة كثير سر الوجود لا يخلق قاصر وجاء ببدل المجهود وواسبك عاجز عن حصر ما هويت من خصال الكرم والجود وأنت المقصود يا سؤال المقام المحمود قبلك لكنهم بالرفعة والعلا لك شهود اللهم صل وسلم وبارك عليه Bismillahirrahmanirrahim.
ila ba'da fana'i masawika. Walau anaka lamun sanyana anjeun, lamun sanyana anjeun eta latasilu tenepi anjeun, latasilu tenepi anjeun, tenepi hate anjeun ilahi ka Allah, tenepi hate anjeun ilahi ka Allah. Ila ba'da fana'i masawika, iwal sabada ruksak pirang-pirang kagorengan anjeun, iwal sabada ruksak pirang-pirang kagorengan anjeun. Ae uyu binafsika tegesna pirang-pirang kata sadar nafsu anjeun, kata sadar nafsu anjeun. Wa mina jeung eta setengah tina uyu binafsika, eta setengah tina uyu binafsika sahwatul wusuli, ari hayang nepi hate ilahi ka Allah. Sahwatul wusuli ari hayang nepi hate ilahi ka Allah. Wa muhwi da'awika, wa muhwi da'awika jeung leburna pirang-pirang perkara anu ngajak ka anjeun, jeung pirang-pirang jeung leburna pirang-pirang perkara goreng anu ngajak ka anjeun, jeung leburna pirang-pirang perkara goreng anu ngajak ka anjeun. Ae nisbatima tegesna nisbatna perkara latas tahiku anu tengahak anjeun kana perkara, latas tahiku anu tengahak anjeun kana perkara ilahi ka anjeun. Kal kuati seperti kuat, kekuatan, seperti kekuatan, wal izzati jeung kamuliaan, wal gina jeung kabeungharan, wal kudrati jeung kakawasaan, wa panau dalika jeung ari ruksakna itu masawika, ari ruksakna masawika jeung da'awika dari dulu atuh. Ari ruksakna masawika jeung da'awika, wa muhwihi jeung leburna galik, jeung leburna galik eta biryadoti ku riyadoh, wal mujahadati jeung merangan nafsu, wal biryadoti ku ngalatih diri riyadoh mah, wal mujahadati jeung merangan nafsu. Ae tegesna lata takidu ulah nekadkeun anjeun, ulah nekadkeun anjeun anaka kana sanyana anjeun eta latasilu tenepi anjeun ilahi ka Allah, ila ba'da fana'i dalik iwal sabada ruksakna itu masawi jeung da'awi, sabada ruksakna masawika jeung da'awika, biryadotika kuryadoh anjeun, wa mujahadatika jeung mujahadah anjeun. Paini takota maka lamun nekadkeun anjeun
dalika kana itu latasilu anaka latasilu dalika kana anaka latasilu lam tasil maka mual nepi anjeun ilahi ka Allah abadan dina salalawasna li anna dalika kenasanya nyana itu masawi jeung daawi eta minal ausofi tina pirang-pirang sifat adatiyati anu bangsa dat aljibiliyati anu bangsa watak alati anu layan piku anu mual pecat anha tina ausop sahal abdu jalma wahina idin kulantaran layan piku bal wusulu maka ari nepi hate ka Allah minatun eta nugraha minallahi ti Allah alaika ka anjeun la bikasbika lain ku berusaha anjeun ku hasil usaha anjeun sama satu perkara asaro ibarat kiai musonib ilagalisa karena itu al-wusulu minnatun ilagalika karena pal-wusulu minnatun bikauli kal ucapan kiai musonib walakin ida aroda tapi di mana-mana ngarepkeun Allah di mana ngamaksud Allah ayu silaka kana nepikeun Allah ka anjeun ilaihi ka Allah ailah hadrati kurbi tegesna kapayuneun deket jeung Allah deketan Allah goto makan utupan Allah waspaka kana sifatan anjeun biwasbi kusifatan Allah wana taka jeung sifatan anjeun sarua binatihi kusifatan Allah ae sasataro tegasna nutupan Allah anta ti anjeun awsopaka kana sifat-sifatan anjeun wadaro jeung ngadohirkeun Allah alaika ka anjeun awsopau kana sifat-sifatan Allah paapnaka maka ngaruksak Allah ka anjeun anta si anjeun waboka netepkeun Allah ka anjeun bihi ku Allah ai goyaba tegasna nyamarkeun Allah sifataka kana sifatan anjeun goyataka kana sifatan anjeun goyaba tegasna nyamarkeun Allah sifataka kana sifatan anjeun adani ata anu hina biidhari sifatihi ku ngadohirkeun sifatan Allah al-aliyah anu maluhur alaika ka anjeun wa ila dzalik yang kana itu
goyaba dia goyaba sifat tatania wa ila dalik kana itu goyaba alisaratu ari isarah dikali kudawan Allah bil hadisil qudsi dina hadis qudsi hadisil qudsi dina hadis qudsi walaya jalu jeung keren-eren saha abdi hamba kami eta ya takorub ngadeketkeun diri takorub ngadeketkeun diri abdi ilaya ka kami bin nawafili ku kasunatan hatta ahibahu sehingga resep kami ka abdi Faida ababdu maka dimana-mana resep kami ka abdi dimana resep kami ka abdi kuntu maka aya kami eta samahu pangdengena abdi eta samahu pangdengena abdi ala bi anu yasma'u ngadenge abdi bihi kulabi yasma'u ngadenge abdi bihi kulabi wa basaro jeung paningal abdi ala di anu yabsuru ningali abdi bihi ku basor wayadahu jeung tangan abdi ala di yabtisu anu nyabak abdi biha kuyad warijlahu jeung sukuna abdi ala tiyamsi anu lempang abdi biha kurijlahu jadi pawasuka maka ari nepi anjeun ilaika Allah eta bima ku perkara minhu ti Allah ilaika ka anjeun bima kan perkara minhu ti Allah manahu gitu reten bima kan perkara minhu ti Allah ilaika ka anjeun wa huwa arima eta idharu sifati ngadohirkeun sifatan Allah alaika ka anjeun la bima lain ku perkara minka ti anjeun ilahi ka Allah minal ijtihadi tina hati-hati bil amali dina amal-amalan minal ijtihadi tina hati-hati amal amalan Kala ngucap Sabili Imam Abdul Hasan Sabili Imam Abdul Hasan As-Sabili Kodasa muga ngabersihkeun Allah sirahu kana rasiana Sabili laya sila moal nepi al waliya sahal wali laya sila moal nepi sahal wali ilallahi ka Allah wa mau jeung eta tetep serta wali sahwatun ari karesep nafsu min sahwati di pirang-pirang karesep nafsu nawali au tadbirun atawa ngatur min tadbirotihi dina pirang-pirang ngatur nawali awi tiarun atawa pilih-pilih minni tiaroti tina pirang-pilih nawali pilih-pilih nawali malau hola maka lamun
lamun nguculkeun lamun ngumbar lamun sato teh mah teu dicangcang umbar lamun ngumbar sallallahu taala abdahu ka abdina Allah wadalaka badalahu eta teh asalna mah wadalahu eta lalaswa badalahu jeung ngahinakeun Allah ka abdi ka abdahu ngahinakeun Allah ka abdahu tadi ila alaswa dalahu lam yasil maka mu'anat di abdi ilahi ka Allah abadan salawasi walakin ida roda tapi dimana ngamaksud sawa Allah ayu sila kana nepikeun Allah abdau ka abdina Allah ilahi ka Allah tawala maka nulungan Allah dalika kana isol kana yusilu ya isol lau ka abdahu di ayudhiro kuyen ngadohirkeun Allah lau ka abdahu min sifati tina pirang-pirang sifatan Allah al-aliyah nuluhur wa nu'uti jeung pirang-pirang sifatan Allah ad-qudsiyah nu maha bersih ma ngadohirkeun kana perkara yagibu anu samarma sifati abdi kana si pirang-pirang yugibu anu nyamarkeun ma sifati abdi kana sifatan abdina Allah wa nu tahu jeung pirang-pirang sifatan Allah anu ti abdahu wa nu tahu jeung sifatan abdahu salatu jeung sifatan abdahu anhu ti abdahu wa inda dalik jeung dina nalika itu ayudhiro laum lagi mayagibu layakunu ta'aya eta lau ka abdahu non irodatun pakarepan walah tiarun jeung taya pamilih ilama iwal perkara itarohu anu geus milih kana ma sama walahu pangerana abdahu wa arodahu jeung ngamaksud maulahu ka abdahu jeung ngamaksud maulahu ka abdahu cinta serta kawal itu sekalamna teh lau anaka la tasilu ila bada sana masawika lamun anjeun nekadkeun moal nepi ka Allah hate ka Allah nepi ka Allah mah hate nepi hate ka Allah moal nepi teh kecuali lamun geus bisa ngaruksak kagorengan nafsu anjeun sifat-sifat nafsu anjeun nu dicacad tuh lamun geus ruksak eta mah teh bisa nepi ka Allah teh anjeun teh dina sawarena kagorengan nafsu teh hayang nepi hate ka Allah teh goreng teh ari marifat kodena sekurang mah alus itu teh ya cek ahli marifat mah anu kelasna geus super eta teh goreng cenah make hayang nepi hate ka Allah teh goreng kasupkeun sifatan nafsu nu dicacat teh cenah nafsu eta cek ahli marifat mah cek arifin pangkatna ai cek urang mah alus gitu teh aya kahayang hate nepi ka Allah teh alus urang mah gitu kade bedanya ya kelas awam kelasnya beda kelas itulah
apal kelas. Cek Arifin mah ahli makrifat ka Allah anu geus super kelasna. Hayang nepi hate ka Allah teh gitu goreng eta teh. Sifatan nafsu anu dicacad keneh. Cek kelas urang mah alus cek urang mah. Kitunya. Terus lamun nekadkeun anjeun moal bisa nepi ka Allah iwa sabada ngaruksak sifatan nafsu anjeun jeung ngalebur perkara-perkara goreng ngajak ka anjeun. Oh, seperti nekadkeun boga kekuatan urang. Tah ulah diaku-aku cenah kudu lebur. Urang boga rasa mulia, tak ulah. Boga rasa beungar, ulah tak kudu lebur eta teh. Boga rasa bisa naon-naon, ulah kudu lebur. Ai ngaleburna kumaha ngaleburna teh nah? Lamun urang hayang ulah boga rasa kuat. Oh, Allah nu kuat mah. Nah, gitu ya. Urang hayang ulah boga rasa mulia, Allah nu mulia mah urang menghina. Nah, ulah boga rasa beungar, Allah nu beungar mah urang mah fakir. Ulah boga rasa bisa sagala, anu bisa sagala mah Allah, urang mah uka bisa. Hayang bisa kitu teh kumaha cenah? Wada panau dalik wa muriyadoh wa mujahadah. Kudu kuriyadoh jeung mujahadah cenah. Riyadoh mah ngalatih diri kana perkara anu horeameun nafsu. Ngaranna riyadoh eta teh. Itu riyadoh mah nya. Ari riyadoh mah bertahap seutik-seutik kitu sah. Jadi nyingkahan perkara nafsu teh nyingkahan perkara anu dipikaresep ku nafsu. Nah, perkara goreng anu resep ku nafsu seutik-seutik eta ngaranna riyadoh gitu teh. Tuluy mujahadah. Ai mujahadah mah merangan karesep nafsu. Nah, karesep nafsu teh di perangan karesep nafsu, karesep setan, pangajak nafsu, pangajak setan di perangan we ngaranna mujahadah. Begituan teh. Gitu nya. Ari riyadoh mah mikulkeun amal-amalan berat kana nafsu. Tah ngaranna riyadoh eta teh. Nya amal-amalan nu nafsu horeameun berarti nafsu teh horeameun kana puasa sunat teh yo. Paksakeun we ngaranna riyadoh eta ngaranna teh. Mujahadah ongko. Oh nya ari riyadoh mah kitu maksakeunana kana perkara nu berat cek nafsu ya. Ari mujahadah mah merangan pangajak nafsu, pangajak setan anu goreng kitu ngaranna mujahadah. Kuriyadoh jeung mujahadah teh cenah sifat-sifatan nafsu nu garoreng teh bakal areuweuh cenah teh bakal hancur cenah. Kuriyadoh jeung mujahadah teh. Nan lamun anjeun nekadkeun moal nepi ka Allah iwal kudu sabada riyadoh jeung mujahadah kitu. Latasi leban moal nepi ka Allah salawasna ge moal cenah. Moal nepi ka Allah salawasna oge. Naon sababna? Sabab kacacadan nafsu teh eta teh sifat dat anu bangsa watak. Geus jadi watak di urang teh eta teh. Di jelema teh nu kitu teh jadi watak. Oh ya. Anu moal pisah jeung jalma eta teh nu kitu teh cenah. Kagorengan nafsu ya, sifat-sifat anu dicacad ku Allah dia nafsu anu dicacad eta teh geus jadi watak di jalma teh moal bisa pisah. Mantakan lamun urang nekadkeun nepi ka Allah teh kudu hancur heula eta. Rek di mana hancurna? Iraha hancurna deui. Da salawasna oge jadi watak urang eta mah. Jadi moal nepi ka Allah saterusna oge cenah kitu mah. Oh, kitunya.
atuh kumaha cenah urang nepi ka Allah na fal wusulu minnatun minallah. Jelas nepi na hate ka Allah mah eta mah nugraha ti Allah. Lain ladang usaha urang lain. Lain ladang amal urang lain ladang ikhtiar urang lain, tapi eta mah minnatun minallah nugraha ti Allah. Itu lamun ladang ikhtiar mah ladang usaha, ladang kasab urang, ladang amal urang, berarti kudu geus beak tadi teh sifatan nafsu duga goreng. Geus beak kabeh kakara cenah bisa. Eta mah bisa disebutkeun ladang kasab, ladang usaha, ladang ikhtiar teh. Nah, ngan sedangkan sifatan nafsu teh di urang jadi watek moal leungit. Tetep jelema aya sifatan nafsu anu goreng wae di sifat jelema teh. Atuh salawasna ge moal bisa nepi ka Allah kitu mah moal. Geuningan bisa nepi ka Allah eta mah nugraha ti Allah. Itu nugraha ti Allah. Ai cirina jalma anu nepi ka Allah teh kieu ya Allah teh. Geus ngayakinkeun ya. Geus ngayakinkeun Allah teh bager. Allah teh nyaahan ka urang, nyaaheun ka urang. Dan ngayakin gitu anu ngarizkian Allah, anu mere manfaat Allah, ngadakeun Allah, yakin. Sagala geus nepi ka yakin eta jalma geus nepi ka Allah hatena. Awalnya sakitu patokan yak eta mah nepi ka Allah mah. Usul teh nepi hate ka Allah gitu. Dalam arti dina segala rupa yakin ka Allah, begitu lah. Segala rupa yakin ka Allah, temang-mang gitulah. Temang-mang yakin ka Allah. Oh, yakin lamun jelema ibadah diganjar ku Allah. Nah, eta teh geus nepi ka Allah hatena jelema kitu teh. Yakin jelema berbuat baik teh bakal deket jeung Allah. Yakin. Tah eta teh nepi ka Allah hatena kitu jelema teh. Oh, gitu. Tanpa asong meuning nyaah cenah lah. Puasa dibatalkeun cenah. Yakin eta teh. Yakin. Nyaah puasa dibatalkeun cenah. Begitu yakin ka Allah eta ngaranna kitu teh. Kitunya disebutna cek bahasa Arab mah eta teh disebutna wusul. Tos wusul ka Allah gitunya. Terus wusul ka Allah nepi hate ka Allah. Itu ngaranna wusul. Jeung Allah mah hate hubunganana. Itu naon-naon cenah sifatan nafsu teh naon-naon anu dicacad teh sifatan nafsu teh anu dicacad teh ya geus kudu caritakeun sifatan nafsu anu alus mah nya teu caritakeun ieu mah sifatan nafsu nu goreng we heula sing apal mah sabab lamun apal sifatan nafsu anu goreng pasti anu alusna ge apal. Lamun urang nganyahokeun sifatan nafsu anu alus nu dipuji ku Allah, anu goreng bakal teu apal ge teh. Tuh. Ieu jelema ieu. Urang mah naon nalak-nalak teh kana alusna we, ai gorengna teh ditelek-telek. Bakal digebrus kana goreng eta teh. Lamun nalak-nalak kana goreng we, bakal apal goreng, bakal apal alus eta mah. Gitu bedana teh. Katakan urang sing apal sifatan nafsu anu dicacat teh naon-naon. Gitulah. Oh, seperti ujub. Ya eta teh sifatan nafsu dicacat teh. Resepeun nafsu teh kana ujub diresepeun. Dia nya resep nafsu teh eta resepeun gitu teh. Eta sifat-sifatan nafsu anu dicacat dah. Ya takaburnya takabur asa urang pangluhurna gitu. Hasud sirik puhur teh gumede gumede sabatur eta teh sifatan nafsu eta teh ngunak-ngunak le sifatan nafsu ngunak-ngunak teu syukuran kana nikmat sifatan nafsu deui anu dicacat. Coba kurang mah hayo. Naon deui
susah nalika menang balai sifatan nafsu eta teh da anu benerna menang balai mah kudu bungah cenah kudu bisa seuri menang balai teh benerna mah lantaran jeung nafsu urang mah ngabaladna jadi teu ngeunah dibere balai teh susah luha sifatan nafsu eta teh duit luha naon deui lamun dibere kategeunah ku Allah bebejana kalian Allah deh itu kan kita lamun jelema mah ieu teh teu ngarareunah ieu teh ya keur ngarareunah keur sehat ulah bebeja kalian Allah da moal bisa ngageurkeun ieu ka Allah we bebejana gitu urang sok diambeng banyak diambeng urang mah nulungan henteu jelema eta dibejaan teh lamun musuh mah sia beneran naon cek musuh teh cocok sia cek nafsu mah cek musuh mah gitu kan ulah cacarita nalika meunang kategeunah kalian Allah ka Allah wungkul lamun cacarita kalian Allah teh sifatan nafsu eta nu cacar itunya naon deui sifatan nafsu teh karesep nafsu kan mah anu goreng hubud dunya wah resep kana dunya hubud dunya resep kana dunya eta teh kali tasawuf maka asupkeun sifatan nafsu eta teh anu dicacad resep kana dunya teh kabeh resepnya aya sieun kabagean hirup senang ai geus apal masukannya ada menghindar gitulah jadi ai hubudunya teh kieu ya hubudunya teh lain ngaram beunghar agama teh nya lain ngan ulah resep ngungkul kana dunya cirina resep kana dunya waktu ibadah kaganggu uruskeun dunya kagok cenah lah itu budunya ngana gitu kagok teh naon deui kapalang kagok kapalang eta budunya ngaranna kitu teh dunya tah anu kitu disebut budunya mah anu kitu komo nepikeun kanteuna mah waktu ibadah gitu kalah cul we ibadahna mah uruskeun dunya we eta dunya ngaran kitu teh eta teh karesep nafsu gituan teh bener nafsu karesepkeun teh jawaban naon deui hubul jah teh hayang agung resep jadi jalma agung teresep nah hubul jah ngaranna teh gila hormat dihormat hayang dihormat hayang kawal hayang wah eueuh nah eta teh hubul jah ngaranna gituan teh hubul jah dengan para wali mah da tara di kitu kitu tara sabab teh aya hubul jah para wali mah korolosan sorangan weh duh sabab aya hubul jah resep diagung-agung eta resep nafsu anu goreng dicacat naon deui hubul mada resep di alam eta teh resep nafsu eta teh resep nafsu teh anu resep di alam dipujinya lamun dipuji mah kebi dipina teh lamun dipoyok mah depok dipina teh wah eta teh hubul madah ngaran gitu resep nafsu eta kikituan teh eta teh di dieu mah kudu nepikeun ka leungit heula yang nepi ka Allah mah cenah kita kudu leungit heula ulah ngobrol batang naon deui sieun dicacat ku manusia urang sok sieun dipoyok ke ku manusia kapan urang mah lain di sieun dipoyok ku Allah urang mah ku manusia sieun dicelak ku manusia susah karena urusan dunia itu resep nafsu deh bener kamu karena urusan dunia we susah teh resep nafsu itu teh padahal urusan dunia mah dimemeh
diciptakeun ku Allah Ta'ala oge masih siapkeun ku Allah dunya mah Jaminnya. dijamin tinggal nyamperan urang mah ini tinggal nyamperan nah bingung-bingung teuing nya susah-susah teuing jelema ka eta teh nafsu anu mawa susah mawa bingung teh resep nafsu mah kitu da lamun ceuk akal mah tenang mesti jamin ku Allah tinggal nyamperan dah cek akal dah susah naon deui sieun fakir sieun fakir teh eta teh sifatan nafsu anu dicacat eta teh sieun fakir rata-rata salieun fakir mah ya Dipakirkeun parkir bakal dipakirkeun. moal ngegel ieu fakir mah teh kurang mah ya kakeun fakir teh Kana bisa ngahuap ke sieun kana pakir. bahkan dina hadis mah geuning hubul fuqara dabul anbiya cenah resep fakir resep ka jalma fakir eta kalakuan para nabi wa hubbul agniya dabul farainah resep kanu beungar resep beungar eta mah kalakuan Firaun hebatnya Mumi. nyalahan wae urang mah nya Kebagian. Urang mah nyamperkeun teh kana beungar ulin teh. Belum tadi. Kanjeng Nabi mah sering nyaba teh kanu fakir sering Ya, nganjang teh kanu fakir kanjeng Nabi mah beungar mah jarang kanjeng Nabi mah begitu Arantep ayeuna mah beungar teh urang di. Nya da kelas Mama nu beungharna bager eta banyak. anu beunghar di tahlilan bikat ngabring eta. Nah anu teu boga aduh. Ah, itu. Eta bala kelakuan Nabi eta kan teu boga mah. Aduh. Ya Allah. Ya, terus. Aya nafsuan teh jelema teh. Aya nafsu anu dicacadna begitulah. Sifatan nafsu anu dicacat. Gitu. Sieun fakir. Oh. Bendu kenapa masih Allah eta teh geus pasti ku Allah kitu teh teuheul maneh naopan eta teh sifatan nafsu ngaran kitu teh urang teh geus dipastikeun ku Allah gitu bakal ditajong wah teh ditajong mah ngobrolna teh pan teuheul wah gitunya naon teuheul kana Gusti Allah eta teh sifatan nafsu. Resep langgeng di dunia karena ngalap dunia. Resep lila hirup di dunia karena ngalak dunia. Eta teh resep nafsu eta teh. Bener jalma hayang hirup lila di dunia teh can sebeuna dunia panjelma teh. Can sebeuna dunia eta teh. Teh ngalah dunia niatna oge. Kayak teh resep nafsu. Resep langgeng di dunia karena ngalah dunia. Resep nafsu dewa eta teh. Oh. Jarang jalma anu resep langgeng di dunia karena yang ibadah teh jarang atuh. Bohong eta teh bohong lah. Can bener ibadah teh nyebutkeun teh nya urang ulah can hayang maot terus can bener ibadah nyebutkeun teh alasan eta mah padahal rek ngalah dunya manehanana teh Bagian tera ibadah deh deh. can seueuh ngalah dunyana ya Allah dunya naon deui karesep nafsu teh karesep nafsu teh resep ngalobakeun ngomong kalau ngomong teh resep we geus eta teh resep nafsu eta teh nya pan aya jelema resep kana ngomong mah jarang kana alus ka dituna mah geuning kana naon ge lah nyimpang ka dituna mah aya kana alus teh naon al yakul khairon al yasmut teh hadis teh lamun bisa ngomong alus heg teu bisa mah kajian repeh teh nah itu dina hadis teh resep ngalobakeun ngomong wah ieu mah ahli-ahli mubalignya resep ngomong itulah resep nganyahokeun kagorengan batur eta sifatan nafsu tah Korehan. kagorengan batur mah dikorehan
kesalahan batur mah ai kesalahan diri nepi ka hulu-hulu ge diangkat tuh gitu. Hare-hare. Ya Allah, hare-hare rasana teh mehna mah teu aya salah teu dosa oh teu ngaco kabatur weh nyebutan nu salah teh padahal memeh kabatur teh ka urang heula ka urang heula ibda binafsik dikina hadis ibda binafsik heulakeun diri anjeun itu nah diri anjeun teh bener encan ieu teh halus henteu dosa henteu kitu urang heulakeun batur ulah ieu mah ibda binafsik teh dipake dalil babagi heulakeun diri urang cenah dina babagi mah ibda binafsik lain kitu lain justru lamun babagi mah heulakeun batur urang mah rek kabagian rek henteu sesana nah dina babagi mah kitu kuduna teh babagi dunia mah ngan lamun dina kagorengan dina kahalusan urang diri urang heula anu kudu dikorek kontrol teh naon deui bunga kana dunia susah lamun teu hasil dunia lamun teu hasil dunia teh susah lamun hasil bunga resep nafsu aja gitu Langit alon. ari ahli arifin mah anu geus deuk ajeun Allah anu geus bener-bener hatena ka Allah lamun hasil dunia teh susah ajeuna mah susah lamun teu hasil bunga sabalikna tah naon sababna sabab dia ya lamun hasil dunia mah nah ieu dunia teh nasibna teh mawa alus ka urang mawa goreng nah ieu ya dikhawatirkeun teh nah ieu teh pisalametkeun dunia teh picilakaeun nah ieu batur mah di kadinya mikirna ai urang teh mikir kadinya tuh urang mah Habak-habak we urang. Bang aya cenah ieu. Mantakan urang mah hasil bunga teh hasil susah urang mah Urang ngut we. aduh ya Allah Pikiran poe isu. hasil teh kudu alhamdulillah hasil gitu ya jadi hasil alhamdulillah hasil alhamdulillah sasauk mah naon deui senang hatena jeung makhluk senang hatena teh jeung makhluk lamun aya batur teh senang lamun orangan mah teh senang ieu oh ya can jeung Allah senangna kapan eta mah jeung makhluk keneh jadi lamun eueuh batur teh susah eueuh batur teh oh urang sok kitu nya lah oh batur ngobrol aja ke dia lah eta teh karena betah keur jeung makhluk eta teh susah jeung makhluk pisah mah gitu bagian wae eta kan para wali mah tara jeung batur sok nyurangan we eta bisi kaganggu kapan bisi kaganggu justru anu ngaganggu nah hate ka Allah teh ku sabab makhluk makhluk eta teh naon deui saeutik nyaahna ka makhluk nyata ka makhluk teh saeutik nyaahna teh erana ka makhluk saeutik deui era ka makhluk saeutik erana ka Allah lobana mah ka makhluk erana teh eta teh sifatan nafsu eta teh nyaahna ka makhluk itu saeutik kuduna maloba nyaah ka makhluk teh kapan sesama makhluk Allah sifatan nafsu eta gituan teh nalika amal sok hayang gura-giru eureun digancangkeun amal teh hayang guru-giru beres eta teh sifatan nafsu gituan teh lamun inditna talangke engke inditna mah engke lah ke heula lah inditna tah eta teh nafsu kitu teh nafsu lamun dina amal hayang gura-giru geus eta sifatan nafsu ngaran kitu teh
gancang nalika amal gancang digancangkeun yang budak geus padahal teh dina hadis ata'ani minallah al ajalah minasyaiton santai mati Allah rurusuhan mati setan wadanya dina naon wae eta teh urang arek urusan dunia urusan akhirat rusuh mah ti setan we terus santai diimbang-imbang heula gitu tah ti Allah nu kitu mah teh nah imah heula mah urang sok budug pantararapan teh anjeun nanti setan teh gituan teh mantakan mamamani isma geuningan tara ngayakeun pasaran bulan puasa teh pasaran teh ge yo kitab gede oge tamat sabulan 20 poe lah 20 poe tamat bulan puasa eta pasaran ngaran gitu teh eta mamamani isma tara sabab pasaran teh termasuk gagancangan cenah eta teh Silat. gagancangan ikituan teh setan cenah eta teh manis teh biasa kaji biasa we hanja biasa teh manis mah Bulan puasa hungkul ya gancang teh. nya bulan puasa unggul Ngaji teh. Yang speaker. istilah pasaran Mas Andren mah Pada isya teh tararik. boli ngan sekian ngaji teh nepi ka jam 2 teh karak geus wah geus terus drug tamat teh sekian situ teh Aya pasantren kilat. eta teh kilat teh saur mamanis mah eta teh ajalah teh rurusuhan sanajan ngaji rurusuhan mah teh setan teh mamanis mah teh kan utama mah kieu nungtut teh setik-setik gitu si Allah cenah eta mah cenah sifat eta sifat-sifatan nafsu pang ageng-ageng nata korup ka Allah teh ganjaranana teh itu merangan nafsu anu goreng tah lamun urang hayang nepi ka Allah kudu bersih heula eta kabeh rek di mana nepina Wah, da aya wae jadi watek urang ieu mah orang mengenalkan pitulung Allah lah. mentakan urang nepina ka Allah teh eta mah nugraha ti Allah Nugraha ya Allah. nugraha ti Allah padol ti Allah lain ladang amal urang lain ladang kasab urang tapi padol ti Allah seperti urang asup ka surga teh lain ladang amal urang lain Wah, boro-boro tuh. amal urang mah boro-borokeun meuli surga atuh ya Allah meuli paneteana we sacupu moal kabeuli ieu ku ibadah urang teh moal Orang kene. ya Allah Orang mengrahmat Allah. Allah taala kitu kapan aya jelema ngotot ka Allah Gusti mana ladang ibadah abdi saumur-umur Gusti cenah Semoga kakak gitu. Allah taala teh kieu rek dijual beulikeun Sok atuh cenah, untuk hitungan jeung kami. ayeuna mah kieu cenah ya ulah waka meuli surga meuli nikmat anjeun beunta we ningali panon anjeun bisa ningali nikmatna beuli ku ibadah anjeun can kabeuli cenah teh waduh Dari conge we heula. ari hayang meuli surga ku amalna cenah Dari bere conge ge ribu. itu jelas urang ka surga teh lain ku amal urang tapi ku fadl Allah sareng ku nugraha ti Allah jalma dibabetkeun ka neraka ku malaikat teh cek Allah taala teh malaikat tanya heula ujug dialungkeun ka neraka tuh tanya heula apaan kasalama di surga eta teh surga geus asup ka surga jelema eta teh rek ditanya heula ai maneh asup ka surga kunaon cenah ku amal abdi cenah tadi kita teh kitu babetkeun ka neraka kapan Sopan pisan dah. tur anjatkeun di malaikat sugan aya nama cenah bener ngomongna cenah kunaon cenah itu ladang amal we geus sebut lagi beutkeun sakitu wae babetkeun sabaraha kali babetkeun bejakeun malaikat ulah kitu ngomongna kitu itu
ku rahmat Allah, ku padol Allah, nugraha Allah. Bejaan kitu kakarawe salamat kita surga deui jama eta teh. Kitu ngomongna teh nya. Jadi asup ka surga ku padol Allah lain ladang kasab urang lain dan amal urang. Lain berarti urang ulah amal lain. Ulah amal atuh gitu mah ulah berusaha itu mah cenah yang asup ka surga teh. Lain berarti gitu. Amal jeung berusaha mah kudu sedapat mungkin. Nan ulah dipake tanggehan amal eta teh ngasupkeun ka surga urang. Tetap puncakna mah asup ka surga mah padol Allah. Nugraha. Rahmat Allah, nugraha Allah. Itu we geus lah. Ngan biasana jalma anu amal mah sok deukeut jeung nugraha Allah. Itu we geus lah. Berarti lah kitu mah tuh ngantosan nugraha Allah keun teh amal oge nya. Lain kitu lain. Ayo asup ka surga lain ladang amal mah teh geus ngantosan padol Allah teh lah kitu mah. Nah, keun teh amal oge lain kitu. Ngan di mana-mana amal, ibadah takwa eta teh deukeut jeung nugraha Allah. Nah, kitu we geus deukeut jeung padol Allah. Itulah. Biasana deukeut jeung padol Allah jeung nugraha Allah. Lamun kitu teh. Lain berarti nungguan padol Allah wungkul. Jadi padol Allah mah teu bogoetan apa? Teu ningali kasab urang, teu ningali pagawean urang. Datang padol Allah mah hasil. Ana urang ye boga pamaksudan. Naon teu cek paribasa urang teu ngadua-duaan datang pamaksudan urang teh hasil. Eta padol Allah ngaranna teh. Jadi teu ningali ngadua heula, bebeakan heula henteu padol Allah mah. Aya deui bebeakan ngadua terus urusan ke hasil, eta can datang padol Allah ngaranna. Kitu nya. Ngan ulah ditekadkeun hasil maksudnya ladang ngadua urang. Ulah. Ladang bener ladang ngajerit urang ka Allah. Lain eta mah padol Allah. Sakitulah. Cirina teu ngadua oge ujug-ujug datang we. Eta padol Allah ngaran kitu. Gitunya. Jadi urang nepi ka Allah oge eta nugraha ti Allah. Bisa ngayakinkeun yen Allah anu beunghar, Allah anu kuat, Allah anu beunghar, Allah anu kawasa, Allah anu mulia, bisa ngayakinkeun kitu teh eta teh geus nepi hate teh ka Allah. Gituan teh. Henteu kudu miceunan heula sifatan nafsu tadi kabeh. Da moal beak sifatan nafsu eta mah tetep napal di urang sakuring sadaging eta mah. Jadi watak urang. Kalamun kudu beak heula eta kabeh moal nepi-nepi ka Allah taala teh moal. Sabab sifatan nafsu eta ngancik di urang tara pisah-pisah terus-terusan. Gitu. Jadi jelas satunya kitu mah nepina ka Allah hate urang teh eta teh nugraha ti Allah, padol ti Allah. Geus. Kumargi padol ti nugraha ti Allah kudu alhamdulillah ka Allah. Dina hadis qudsi ditarioskeun hadis qudsi tah. La yajalu abdi yadaqaru ila bin nawafil hatta ahibahu. Faida abdu kuntu sama liyasmu bihi wa sura liyamsuru bihi wa du'ali bihi wa rijla wa liyamsu biha. Hadis qudsi. Ari hadis qudsi teh kieu nya dawuhan Allah anu katanya nabikeun langsung katanya nabikeun ya. Langsung. Itu mah ngaranna itu melalui malaikat Jibril heula da gitulah. Ari Quran mah pan melalui malaikat Jibril heula. Ya, gitu Quran ngaranna teh. Ai hadis qudsi mah langsung di Allah katanya nabi. Cek Allah taala teu eureun jalma taqarrub ka kami ku kasunatan. Nah, gitu ya. Ya taqarrubu ilayya bin nawafil. Hatta ahibbahu nepikeun ka kami resep ka eta jalma teh. Jadi kieu ye. Jalma lamun bener-bener kana kasunatan, mentingkeun kana kasunatan disarwakeun jeung kana kaparduan, gitulah. Jadi
perkara sunat dianggapna teh fardu kan jenna mah. Utang nya. Oh. Jadi dosa, bukan rasa dosa lamun teu teh yo. Dianggap seperti fardu we dianggapna teh sunat teh. Lamun jalma teu eureun-eureun kitu cenah, maka eta jalma dipikaresep ku kami cenah. Oh. Lah yang sebutna teh waliullah tina bab taqarrub ngaranna teh. Geus jadi waliullah pangkatna teh kakasih Allah tina bab taqarrub. Nah, ngalaksanakeun kesunatan dianggap seperti kewajiban kaparduan. Oh, dina pada embung tinggalna teh gitulah, tinggalna. Urang sok aya kieu lah kesunatan ieu eta sunat ieu teh nyebutna teh. Aduh, lamun beh ditu ngahinakeun nabi mah murtad teh jelema teh. Lawaranya lah eta mah sunat ieu teh nyebutna teh. Oh. Atawa naon urang teu kaduga migoy kesunatan eta teh bade teh sunah nabi. Turutan nabi ai nabi migawe urang teu itu mah nabi cenah beda deui cenah. Eta teh murtad jelema teh kitu teh. Murtad bae orang. Itu mah nabi cenah, urang mah lain nabi atuh cenah. Tah, itu teh murtad jelema kitu teh. Kada syahadat deui gitulah. Terus di mana-mana jalma geus pikaresep ku Allah, maka Allah jadi ceulina eta jalma nu dipake ngadenge ku eta jalma. Allah jadi panona eta jalma pake ninggal ku eta jalma. Allah jadi leungeunna eta jalma pake nyabak ku eta jalma. Allah jadi sukun eta jalma nu pake leumpang ku eta jalma. Oh, maksudna kumaha? Maksudna teh kieu kami siap ngasilkeun maksudna leuwih cepet tibatan dedengiana kajeng dipake ngadenge. Tibatan sepilna dipake ngadenge. Leuwih cepet ngasikeun maksud kami ka eta jalma. Leuwih cepet tibatan panona dipake ningali ngasilkeun maksudna kami ka eta jalma. Leuwih cepet tibatan leuna dipake nyabak. Leuwih cepet tibatan sukuna pake leumpang. Oh, kami ngasilkeun maksud eta jalma. Sabab jalma eta geus pikaresep ku kami. Kitu maksudna teh teh. Nah, jadi lamun urang hayang hasil maksud secara cepat kudu anggaplah kesunatan teh seperti fardu. Kitu we lah. Dina pada teu ditinggalkeunana jeung sieun disiksa lamun ditinggalkeunana. Kadua pihartina teh kieu. Allah Ta'ala teh lamun jalma geus pikaresep ku Allah dijaga ceulina moal kana dorakakeun. Moal. Terus deui panonna moal kana dosakeun. Moal dosa panonna teh diraksa ku Allah. Naon deui eta pananganana moal kana dorakakeun diraksa ku Allah. Sukuna moal kana dorakakeun diraksa ku Allah. Tuh lamun jalma geus pikaresep ku Allah. Ngan modal lah yang beresep ke Allah teh sing bisa ibadah ke Allah ku kesunatan anggap seperti kafarduan, seperti kewajiban. Itu geus tah bakal jadi waliullah mimbabil taqarrub, tuluy kaduna waliullah mimbabil mahabbah. Hebatnya cici kesunatan dianggap kewajiban, wajib. Oh. Menyebutkan sunat ieu teh mah ulah. Urang mah kesunatan teh anu diakui teh lamun jalma mah nyandung we wungkul. Yang eta mah ieu sunah nabi teh eta mah. Ya Allah. Jadi lamun jalma hayang jadi waliullah kakasih Allah gitu dina bab taqarrub nya. Nah, di bab taqarrub dan ibadah ke Allah anggap kesunatan teh seperti kafarduan. Oh, dina pada teu wani ninggalkeun jeung sieun disiksa lamun ninggalkeun. Kitu we lah. Lamun jalma geus bener nganggap kesunatan sebagai fardu ditingkatkeun ku Allah Ta'ala.
gelarna waliullah min babil mahabbah. Jadi kakasih Allah tina bab resep ka Allah. Lah jamai resep ka Allah bakal ceulina diraksa moal kana dosakeun ku Allah. Anona diraksa moal kana dosakeun ku Allah. So naon deui pananganan diraksa moal kana dosakeun. Sampeana diraksa moal kana dosakeun. Cek sakawal mah Allah ngasihkeun maksudna leuwih cepet tibatan dedengian ceuli dipake ngadenge. Tibatan panon dipake ningal. Tibatan gitu sampai panangan dipake nyabak. Tibatan sampean dipake ngalengkah. Kalau lebih cepet karena Allah ngasih lemak jelman gitu. Lamun geus aya jaden waliullah min babil mahabbah. Oh, nya hebatnya. Geus jadi pikir sepu Allah mah dah hayang naon atuh masalahna. Pikir sepu lah ku Allah. Ieu mah tuh tapi sebeleuna Allah. Aduh, ya Allah. Gitu ya. Nah, jadi alhasil simpulan aya nama lamun urang hayang nepi ka Allah ngadago-dago kudu bersih heula sifatan nafsu anu aya nu jadi watak di urang eta teh moal nepi salawasna oge teh nah sabab sifatan nafsu jadi watak di urang tetap moal leungit teh gitulah lamun urang ngadago-dago kitu. Oh, ari berusaha itu teh kuceunan. Ngan ulah dipake ngadago-dago nepi ka Allah, buru beak eta henteu. Terkadang eta can beak oge teu bersih di urang, tetep urang nepi ka Allah menepi. Tah eta mah minnatun minallah, nugrah ti Allah, fadol ti Allah, rahmat ti Allah. Itu aja senalah urang ringkes nama. Ayeuna mah ringkes nama sifat-sifatan nafsu anu garoreng gitu usir sedik usiran gitulah tadi anu geus daun sebutan hiji-hijina tah nuntut diajar ngusir gitulah usiran urang terus dicetik eta terkadang can diusir kabeh oge can diusir kabeh geus nepi urang ka Allah teh urang teh eta nu berarti Allah datang pada Allah itu geus lah. Kamu nunggu bersihna eta kabeh moal nepi-nepi ka Allah taala teh. Nah, kedua, lamun urang hayang jadi kakasih Allah tina bab taqarrub, anggap kasunatan teh kewajiban keparduan. Nah, oh. Tuluy lamun urang geus nepi kana nganggap kasunatan keparduan bakal ditingkatkeun jadi waliullah min babil mahabbah. Dina bab resep ka Allah. Oh, dipikir resep ka Allah teh urang teh. Kamu pikir resep ka Allah mah hayang naon cek Allah taala kitu meureun lah. Itunya mudah-mudahan aya manfaatna ya. Amin. Itu ya pangaosan dan wasilah kana maksud panjang kunjung jus warang sadayana. Amin. Ya rabbal alamin. Allah. Pangaosan dan wasilah kana hasil maksud. Amin. Dan perwasilakan yang manfaat di akhirat. Amin. Kita salih juga biasa domal penananya. Amin ya Allah ya Allah. Karena soleh nak urang santuna urang sedayana. Amin. Amin ya Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kamu tuh nabi tuh kayu pada ka dato ka ditu ka gunung. Oh iya. Ya hanca. Ya sedana. Ayo guys. Ya sedana yang bener sedananya. Ojan ya, bener. Don. Itu sampai tadi.
punya